Ah, karunya sia ieu bedah si Neneng dicarekan ku guruna Ya pada naon mah dicarekan ku guruna. nulis Bhinneka Tunggal Ika dina bor salah kuduna make BH cenah. Ya teh emang gitu nulis Bhinneka Tunggal Ika mah kudu make BH. Atau apa bedah si Neneng mah SD kene leutik kene susuna ge acan jadi nya kudu make BH sok aya wae. Maksudnya teh lain gitu. Emang nulis Bhinneka Tunggal Ika mah make BH. BH-na digantungkeun kitu dina bor. Lain digantungkeun dina bor. Nulisna Bhinneka Tunggal Ika make BH. Sok ararane. Ari nulis dina bor mah atunya make kapur, lamun make BH mah moayaan. Kumaha ieu teh? Kudu lieur kieu.